Nah kadenge lah di Banten teh, di Banten ieu teh rusuh anu luar biasa. Penyerangan biada, penyerangan kafir. Syekh Mansur teh dengan ilmu batina langsung pulang melalui sumur Zam-Zam, langsung asup semenit 2 menit muncul di Cimanuk. Eta teh tah di Cibulaka. Alam dunia beki ancur, jalma-jalma geus lalacur, silih hewaan jeung dulur, poho kana alam kubur. Sejarah Banten tahun 1525. Syekh Syarif Hidayatullah Banten selesai kamu. Begitu wafat, tambuk kekuasaan dibikeun ka Maulana Hasanuddin. Tahun 1570 wafat. Lanjut deui Maulana Yusuf. Lanjut ketujuh Syekh Maulana Mansuruddin bin Kiai Abdul Fattah, Raden Abdul Fattah, Kiai gede. Cek bapakna Mansur neuleuh di Banten sareuk ayeuna agama. Jung maneh ka Baghdad, tas di Baghdad, terus ka Iran, tas di Iran, terus ka Mekah. Panggihan A, B, C. Sabaraha tahun maneh di dinya tergantung kumaha guru maneh. Engke karak balik deui ka dieu. Mangga nuru. Syekh Mansur berangkat ke Baghdad. Kulantaran Syekh Mansur teh di Baghdad kurang pati betah, jeung eta teu kapanggih jeung jelema anu dituju. Geus kitu bae meureun. Akhirnya titah ngembangkeun atas nama Banten di Baghdad teh jadi. Langsung ke Iran, komo di Iran, leuwih teu betah gegeran we ka Mekah. Sampailah di Mekah, kapanggih jeung guru nu dimaksud. Didinya lah belajar ilmu zahir jeung batin. Istimewa Syekh Mansur teh pohara luar biasa. Nah, kadenge lah di Banten teh, di Banten ieu teh rusuh anu luar biasa. Penyerangan biada. Penyerangan kafir. Syekh Mansur teh dengan ilmu batina langsung pulang melalui sumur Zam-Zam. Langsung asup semenit 2 menit muncul di Cimanuk. Eta teh tah di Cibulaka. Langsung keluar. Caing mah teu hampir kebanjiran urang dinya. Ya gara-gara si Mansur. Nagara aing kebanjiran. Syekh Mansur diundang deh kan. Sudah teh teu bajin cek Syekh Mansur teh. Langsung ditulis di batu ayat. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ditulis ayat teh eta wal yatalattaf wala yusana bikum ahada. Balik teruskan ku aing lah. Ya sejak usia dirarekam. Eta paranti mepes eta kos kitu tah. Lihat batuna langsung dibalangkeun tadinya tak hurufnya na. Cai langsung sah. Hebat Syekh Mansur. Tah, ieu keur carita Syekh Mansur. Tidinya balik deui Syekh Mansur teh ka Mekah. Jahorenganan barang turun ti Mansur mah sarieun kabeh. Raja kan bapana teh raja ka-7. Jadi endek dibikeun kerajaan ka Syekh Mansur teh masantren heula. Nu mantak teger Banten teh lantaran dicekelna Syekh Syarif Hidayatullah, Syekh Maulana Hasanuddin, Syekh Maulana Yusuf, Syekh Abdul Mapahir, Syekh Muhammad heula, Syekh Abdul Mapahir. Terus eta teh ahli-ahli Allah kabeh kuari dicekel ku Syekh Abdul Fattah, dicekel ku Syekh Mansuruddin. Titah masantren heula ge ka Baghdad, ka Iran, langsung ka Mekah. Sebeuh urang dicekel raja kunyana. Raja kuari? Maksudna Banten. Maksudna eta saya ngomong atuh aing. Teger Banten dicekel kunyana mah. Tuh, ya Mansur. Pohara. Balik deui lantaran aman. Balik deui saya Mansur. Ka Mekah titah ku bapana deui can anggeus maneh belajar. Ulah sombong sia cenah kakarak bisa di sumur Zam-Zam ka dieu sakitu bae ge.
can ngalawan ka abah mah. Itu lamun dicaritakeun ilmu abahna pan pohara jasa. Sebab naon? Kapal Belanda anu deuk nyerang Banten teh ditunjuk doang ngaguli. Lamun dicaritakeun emang kumaha Banten. Mantap kuari ilmu Banten, pohara keneh. Alhamdulillah ilmu Banten teh kuari basi keneh muncul keneh. Kamari ilu demo teh pan paeh ka urang. Tama nu cecere mah. Nu asli mah tuh bau balaya keneh. Nah, sampai di Maulana Hasanuddin teh datang ke Lampung, dijadikan negara Banten teh. Oh, pohara. Terus datang ka ditu. Ke Jawa. Ah, geus eta mah keur ngalalakonkeun eta. Neuk ngalalakonkeun teh Syekh Mansur. Balik deui bareng ka Mekah. Balik deui, tapi ulah make jajaten sia. Ulah make jajaten. Naik kapal. Teu meunang make jajaten. Padahal bisa jadi jatah perem deui bacakeun sa datang deui ka Mekah teu meunang ku aban. Langsung naik perahu naik kapal. Datanglah ke Mekah. Belajar deui terus hebatlah Syekh Mansur teh. Begitu hebat, enggak sakabana balik sia. Balik. Cukup. Kunaon ai balik mampir heula di negara Cina. Jadi aya nu mawa di kapal teh ya, titah mampir ka negara Cina. Mampirlah di negara Cina, ternyata nu ngajak ke negara Cina teh Ratu Jin. Maka Syekh Mansur teh ya cicing di negara Cina, kampungna kukula mun disebutkeun aya kampungna, aya RT-na, aya desana, aya kecamatanana, aya pulauna. Teu kudu heulanan, panjang teuing. Geus mah ngaji ka dieuna ge teu mayar ieu. Ieu kan sejarah. Ah, siang masuk aja ambay-ambayan gitu. Tadi bagus kuliah pan. Nyawa ayahnya di buku kuliah mah eta. Nah, kasimpulan ada kawin lah jeung Ratu Jin. Syekh Mansur teh boga anak. Syekh Mansur kawin tengah bawahnya anak eta kawin jeung Ratu Jin tengah sama sekali. Nah, ieu teh kan nyaritakeun jajatena. Jajaten. Jadi maksudnya kieu. Sehebat Syekh Mansur teh masih keneh bisa dilojokeun ku jin. Bapana seuri bae. Anak aing waduh. Waduh, jakena bisa kawin heula jeung jin geus budak nanaonan deuk keneh. Ah, tak kajen. Cek bapana dikajenkeun. Pasti aya sejarah anu paharan keneh. Nah, geus cicing lah jupan lain sakedeuk aya boga anak mah tuh. Boga anu mah kebel datang ka anakna teh umur 12 tahun. Syekh Mansurna masih di Cina kene di hiji lembur balik bejakeun. Lemburna, RT-na, desana jeung pulauna. Nah, ieu nu modelna kieu, nu modelna bapakna maot Syekh Mansurna masih di negara Cina. Ieu teh tambuk deuk dibikeun ka Syekh Mansur. Syekh Mansur ya boga adik ngaranna Ishak deuk dicekel teh ku Ishak. Ulah cek masyarakat jeung punggawa-punggawa ieu teh anu misti jadi raja Syekh Mansur. Ieu mah adina ulah mangga cek manehanana. Sanajan eueuh kita kurang tungguan. Kitu kan permasalahanna tetep nurut Syekh Ishak mah. Nah, ieu kan nu jadi masalah ye. Kuari teh turun ti kapal di Labuan turun atas nama Syekh Mansur. Percis kok Syekh Mansur segala rupana begeutna pakaiana gaya-gayana datang kan disambut. Waktu disambut dijadikan raja, jadilah raja nyana mengatasnamakan Mansuruddin. Waktu hebat luar biasa. Ngan sapoe, 2 poe, 3 poe tindakan-tindakanana berbeda jeung bapakna jeung berbeda jeung agama. Iku jadi lain deui sapopoena. Anu tadina judi diulahkeun punyana dimenangkeun. Anu tadina awewe-awewe keras teu menang sambarangan kuari dibebaskeun. Masyarakat kaget, ini si Mansur asli apa lain sih? Coba cek deh ka ditu, dicek deh ke Cina, ternyata Syekh Mansur nama aya kene di Cina. Mansur, muncar ngomong urang mah, ieu Mansur di Banten saha? Ye, atuh kula mah ieu di dieu kene kakarak deuk balik dah. Ieu geus jadi raja ieu sataun. Atuh dicek coba Mansur mana eta? Coba dicek. Ieu 2 Mansur.
Masya Allah jeung anu disanghyang mah 3 meureun. Tama Mansur mana tama? Jeung nu di Jakarta mah Mansur S aya. Iya jadi raja. Begitu dicek ku Syekh Maulana Ishaq kebenaranana. Terus tanya. Ternyata orang jin anak Syekh Mansur. Ngarupa bapakna. Waktu diusir mentah-mentah. Diusir langsung naik ke Gunung Karang. Panjang kan eta dongeng. Tuh kan mayar mantek sia ka aing. Orang cerita sejarah, yuk cerita sejarah ala kadar. Syekh Mansur datang ke dia, marah Syekh Mansur. Mana Mansur eta? Lain Mansur teh mah anak aing. Bejana aja ka ditu ke Gunung Karang, langsung kemat ku Syekh Mansur teh. Datang anakna hampura. Nah, ieu mah keur carita. Jadinya datang ka dieu beda keputusan anakku siga munafik di tengah-tengah keur dakwah Islamnya aya bae ta gangguan munafik. Jin teh eta teh mantak du kuari urang keur bebeulnya bener-bener dakwah Islam di Indonesia aya bae ta kiai anu mengkol jin dage sarua atawa negarawan anu keur bejeuna urang teh ieu teh keur bersatu NKRI keur bersatu Bhinneka Tunggal Ika. Nyana beda kaditu padahal mah orang Indonesia kene endahan ngembangkeun Palu Arit jin tage sarua di Gunung Karang meureun turun atau di Gunung Cereme meureun ieu mah keur carita. Nah seperti eta turun Syekh Mansur ka dieu muarah Syekh Mansur langsung ulah turun maneh di Gunung Karang satungtung aing can ka ditu. Berangkatlah negara dicekel ku Syekh Mansur rapih deui selama 1 tahun. Naon bae nu berbeda ambalaya perbedaanana. Waduh Syekh Mansur teh hadena aing kaburu balik ka dieu mun henteu ieu bisa jadi cilaka deui negara Banten. Akhirna cicing di Gunung Karang maka Syekh Mansur ka Gunung Karang neuk neang anak belok ke kiri aya tangkal di dinya singgah di dinya Syekh Mansur. Eureun heula naik deui belok deui ka kanan aya tangkal di dinya tah eta teh tangkal nu sok dibeuleum teh naon gara-garana menyat cicing deui di dinya Syekh Mansur malah nyokot Syekh Mansur teh pangpangna terus dipaprasan make leungeun maprasana lain make golok we so lain make leungeun ente ge lamun ka Gunung Karang cokot make leungeun ayo sia balik paeh sia. Pakailah tungket ku Syekh Mansur tek naik deui istirahat lain sa istirahat horenganan kapanggih jeung jin-jin nu aya di kitu Gunung Karang. Naiklah Syekh Mansur hayang kapanggih jeung anakna ditanya di mana maneh? Ye di dieu di Puncelot. Serem ngadenge Puncelotnya. Nah Syekh Mansur teruskeun. Nah moal diteruskeun bae sia dongengna. Panjang kene datang ka Syekh Mansur ka Lampung datang ka Syekh Mansur balik deui datang ka Syekh Mansur nurunkeun ilmu datang ka Syekh Mansur ngaku ka kiai-kiai sebagai muridna nu mana aya sejarahna henteu sembarangan sanajan Syekh Mansur geus maot aya patilasanana makomna di dinya tetapi Syekh Mansur terus makarakayangan ka pesantren-pesantren anu nganasab ka anjeun. Mantak di Banten mah sejarah anu luar biasa jeung diakui dunia lain sekedar se-Indonesia dunia ulah ku Syekh Maulana Hasanuddin mantak ngaranna ge ambalaya Syekh Syarif Hidayatullah Syekh Fatahillah Syekh Nuruddin Syekh kitu Badruddin Syekh loba jasa ngaranna di samping Syekh Syarif Hidayatullah ngaranna datang kaya 9 ngaran nyana-nyana kene besi di lembur aya anu ngaku Syekh Badruddin eta ge termasuk eta masih keneh Hidayatullah keneh ngan teu make sarif eta. Kalau bagarana Syekh Mansur ngaranna teh Syekh Mansur teh Abdul Soleh Abdul Jabbar Syekh Mansur teh mantak engke ka kiai ieu mere wiridan ieu julukanana Abdul Jabbar ke mana besi hayang kapanggih jeung Abdul Mansur keneh nu ieu mah Abdul Soleh dan lain-lain sebagainya buajang urang seputar nyaritakeun Syekh Mansur
Banten pohara luar biasa. Ieu mah keur carita ge lainna naon siluman heula anak Syekh Mansur. Siluman ngarupa jadi Syekh Mansur jadi raja heula di Banten teh. Cuman acak-acakan ngaranna dicekel ku siluman. Mantak lamun nagara acak-acakan siluman. Meureun di dituna aya tetesan. Ieu mah keur carita doang. Ya sia ge anak siluman ieu. Kait-kaitkan sejarah pohara, masya Allah, tahun akan dijelaskan pukulatan, tahun ayah kabeh tahun lagi, datang ke berangkat ke Mekah lagi, ayah tahun, ayah harina, masya Allah, kari jelas, orang cerita sejarah seperti eta, teger Banten mah, sebab naon, ilmu Syekh Mansur masih kene di Pandeglang aya nyekel walaupun hiji dua, di Serang aya kene nyekel walaupun kaciri ke bakalna nu nyekelan ilmu Syekh Mansur. Tangerang walaupun aya hiji dua nu nyekelan kaciri aya tanda-tandana mantak tanu nyekelan ilmu Syekh Mansur mah mun ka Lampung masya Allah aya maung geus aman pokona mah baturna nya jeung maung moalna naon eta sejarah Syekh Mansur waktu ka Lampung angel keneh eta mah bau anu maung katimpah kayu teh anu buntutna aung-aungan teh nayar sia kaing. Kurang lamun ngajelaskeun tentang Banten ti mimiti Syekh Syarif Hidayatullah, datang ke Syekh Maulana Hasanuddin, datang ke Syekh Maulana Yusuf, datang ke Syekh Mansur, datang ke setelah Syekh Mansur anu anak jeung insuna teh di Jawa Tengah Ambalaya. Syekh Mansur lobaan di Jawa Tengah dibanding jeung di Banten. Nyaho aya ngaranna pesantren-pesantren nu di Jawa Tengah teh. Di Jawa Tengah turunan Syekh Mansur teh tertulis aya saja nulis ulah yang nyawa tuh sia mah geus pokona mah sia mah jarah meuli es beres kitu bae ulah sok aya nyaho ka Banten jarah meuli sawo beres atuh sawona ge asak henteu pahit henteu masyaallah karim. Nah inilah cerita seputar Banten. Numantak lain lalaga tuh Banten mah kurang menceritakan Syekh Maulana Hasanuddin muringkak bulu ujianna diceritakan perjuanganna caritakan ilmu masya Allah lain letik-letik jelema Syekh Maulana Hasanuddin dilanjutkan ku Syekh Maulana Yusuf lain letik-letik jelema teh boga kaistimewaan Belanda gimbir teh atuh jelema henteu sembarangan mentak jadi raja teh meujeuhna urang ge lamun jadi raja teh kudu kos kitu minimal orang teh dek jadi kiai kudu ulah hayang nanaon cara Syekh Maulana Hasanuddin cara Syekh Maulana Yusuf ditinggalna eta sabaraha puluh hektar wakaf Syekh Maulana Hasanuddin eta bener sekitar Banten ayat tulisanana wakaf Syekh Maulana Hasanuddin dari masjid ke barat berapa, dari masjid ke selatan berapa, ke timur berapa, ke utara berapa, eta teh masih kena tertulis encan dirobah masih kene tanah kesultanan. Ji lamun kula dia jadi sultana beak wae kabeh. Dijual ku aing kabeh. Leuwih tolol cenah sia mah. Tanggung tolol aing geus lah. Ya kene. Urang lamun cerita Banten, lamun cerita Cirebon, cek kitu Syarif Hidayatullah na sabaraha ribu hektar. Ribuan hektar di Tegal. Kadi eta teh Kesultanan Cirebon. Mun kurang dicaritakeun dibuka lebaran Cirebon beuki muringkak bulu. Pohara Cirebon. Mah caritakeun Cirebon ge bongan Habib bae kamari carita. Padahal mah kamu kula mah teu pernah carita. Habib di heulaan bae. Geus lah geus tutup sakitu bae salahna. Geus mulai teruskeun lah pokona mah. Dijelasna mah ieu siluman jadi raja. Sia anak siluman geus sakitu.